Eleh-eleh, takut naon gini si jelung teh kawas sayang lepas ujang nyabi aduh kena uang lepaskan bisi mangihan anu aneh tugas gitu mah si jeruk teh dilepaskan gak jeleng pantai mah dibuka celat iya jeleng si jeruk teh keluar nah atu ari pas keluar teh telak di luar dan imah teh geus aya heulang anu kacida gede na puguh we atu si kudil jeng bisati lewas kacampur jeng kaget saup tetela di luar teh geus aya hiji heulang anu sakitu gede na eleuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun barayanya pangrangu desa lengman urang ngeraskin hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari kamari teu nembe dugi ka dinya mitranya atuh kumaha tarasna ieu jejara carios si jeluk hayam gaib urang badungan kumaha lajeng mitra wilujeng ngadangukeun prunga. Alah alah aya heulang meuni gede kitu geningan bi alah nya ujang heulang ti mana nya meuni sagede kitu eleuh. Itu surat tarona mani ngepur-hurung gitu. Si kudi aja yang bisa hati maneh na tera dewasen. Bener we, eta heulang teh neuteup seukeut ka si jalug. Tekung sila, eta heulang jelmaan si kalakaba teh. Tumanya ka si jalug. Ur kadengena teh ku si jalug we, dari ku si kudil. Yang bisa hati mah sorana teh. Kadengena kelak klik bae. Cara ngomong na manusia. Ngesia-sia lain. Mana teh oi? Ngelain hayam biasa dulu. Siang mah lain hayam tinggalan manusia. Sahangaran nyaneh teh. Cek eta si kalakaba. Pok atau si jeluk teh nembalan. Ngaran kaula Purbangkara. Saha Purbangkara. Jadi ngaran Gandika teh Purbangkaraannya. Bener. Saha Andika sawab Andika kelahir heulang biasa dulu. Tang tue. Andika teh heulang kajajarian. Ngaran ngaing mah si kalangkaba. Ngasa ku kabeneran atuh. Ngaing teh teu kudu jauh-jauh ka karaton pikeun manggihan maneh. Sabab ngahaja luntat di karaton teh pikeun yang kalak maneh sih. Purbangkara ceuk eta Prabu Kalakaba. Aya urusan naon jeung kaula? Betayang yang galak segala rupa. Nah sia nu geus ngacoukeun acara di kadipaten teh. Sia nu geus jadi ulon-ulon. Memang bener ngaula teh. Anu geus marentahkeun nganak buah kaula pikeun ngacoukeun deuleu. Nah aja ku ngaing dikacoukeun. Kurang ajar sih ya. Nah, naon maksudnya dulu. Di gunung hayang nyaho. Eta mengurusan dunungan ngaing. Pokona. Ayeuna maneh bakal dicangkalak dulu si ajilu. Cek eta. Si kalakaba maneh nepikeun maksudna. Murek jangkalak. Kasih jalu. Sor geura buktikeun. Lamunnya sanggup nyangkalak kaula. Sabab mual arek mundur sasiku mual arek ngejat satunyang beas dili. Sanajan sia raja siluman heulang. Keur aing mual make sieun sia. Geuning deui oge nyaneh teu bakal pae sia. Ulah nyoba-nyoba dili ngalawanan ka ngaing dili sia. Purbangkaraan. Sok geura buktikeun dili. Ulah ukur kuku buku wungkul sia.
Terus si kalakaba teh harita katingali manehna ambek. Ah, kurang ajar sia. Di tewak deuleu jeung si kalakaba manehna teh geus teu bisa ngabendung di amarahna langsung we narajang. Kalayang gerakan teh cepetna kereknya mereka si jeleug. Tapi si jeleug nu geus sayaga diri manehna teh cireureun gentak. Mapag eta panarajang gerapak gabruk jebrot. Heulang nu ngalayang dari bapak kupintihan jeung sihan si jeleug. Tapi orokaya si kalakaba teh sanajan gabeudangan ku panarajang si jeleug estu eueuh pangaruhna. Malahan mah kiwari katingali cakaran-cakaran kukuran nu sadeukeut rek nyakar kana dada si jeleug. Untung we si jeleug teh gendak ngagiwar. Cak-cak telat we. Ting kumaha nasibna eta si jeleug teh kabeunangan ku cakaran si kalakaba. Aing ai. Nah, bet mundur sia teh ha. Sieun sia teh sieun ha. Urang ajar sia. Urang ajar deh. Aing mundur teh lain sieun deuleuk. Cek eta si jeleug barisan jeroning hatena mah manehna teh cacarita. Nyacana manehna teh kudu hati-hati sabab nu keur di singhareupana teh raja siluman heulang. Anu gagah sakti eta we ditarajang kumanehanna teh eta heulang teh tagen teu ka pangaruhan naon-naon. Aing kudu hati-hati si kalakaba memang hebat tinggalan aing dikarasaeun jadol eta tangtu we lamun bieu aing teu gancang ngejat ku kukuran sadeukeut teh bisa nemus ilmu kabadukan aing. Tunggu aing terpikat cilaka oge kabudangan. Kitu keur si cek pamikiran si jeleug. Teu ningali musuhna anu hulang-hulang. Si kalakaba teh manehna teh rek narajang deui. Gunaon ngeneh ti kalah kang hulang-hulang deuleu gurbang karaan? Curelat. Gelabar. Si kalakaba hiber deui bae eta heulang derek nyamber deui ka si jeleug. Gerakan lirik kilat bae rek nyamber cakaranana nurang goas teh rek ngarawel beuheung. Puguh we atuh si jeleug teh reueus sirahi beuheung ngarek dirawel ku eta heulang. Gentak manehna sadar karena kaayaan kudu sagancang nyingkahan eta panarajang. Lok. Sirahna teh ngelok los. Sanggeuman ceker teh ngeplos. Tapi kiwari pamatuk si kalakaba. Sebenang disingkahan nyaho-nyaho macok kana tonggong eta si jeleug kecok. Si jeleug dipikeun ka ngoceak sabab karasa nyeri. Untung we cenah awakna teh dilapis ku kakuatan kabadukan. Dipikeun ka tobros ukur karasa we tonggong namana nyeri karasa hawa panas. Rasakeun sia. Barang ceker si kalakaba. Rek nyusul tapus. Rek nyakar deui kana ping-ping si jeleug. Tapi harita teh si jeleug teh manehna gentak ngagiwar. Bari sakilat manehna metakeun siihna anu nyorocos. Malahan makeuna pisan kana dada eta heulang. Tapi si jeleug teh ngaranjuk deui bae. Sabab si ihna anu ampuh tetela teu bisa nembus awak si kalakaba. Karasa kulitna teh liat, dagingna teuas, gentak bae si jeleug teh ngagarapak, mundur deui ka tukang garapak, jeleng. Tos si kudia nyaksian eta kayaan, manehna ge hariwangeun sabab cenah kakareun teuing ningali si jeleug kawas anu kawalahan yang hareupan musuhna. Yang si kudia lagi boga rasa kapanasaran. Nah saha cenah eta heulang teh. Usah benerna. Nah bet ngayakeun serangan ka si jeleug sagala rupa. Di ujug-ujug aya di eta tempat. Inggis. Si jeleug teteter eleh jajaten ku eta heulang. Aduh. Nah saha eta heulang teh. Jeung ti mana nya bet aya di dieu jeung nyerang ka si jeleug.
Bet aya-aya we halangan teh kapan aing teh jeung si Jiluk rek newak juri kelong, tapi naha bet aya heulang sagala rupa atuh. Alah aing palang siang si Jiluk teh eleh ku eta heulang. Cilaka lamun nepikeun ka eleh atawa paeh aing katempuhan tah. Pasti katanyaan ku Kangjeng Adipati Sutarman. Lamun hayam nepikeun ka paeh mah. Aduh. Kumaha atuh ah? Mudah-mudahan we si Jiluk bisa ngungkulan eta heulang. Jeuk si Kudil. Sedengkeun ari bisa ti mamarehna teh satutas ningali hayam anu diadu jeung heulang manehna teh soak. Kuragiru manehna mah asup we ka jero imah. Katingali si Jiluk ayeuna. Anu keur ngajajanteng we bari ngatur ngareng hapa napasna. Manehna teh kudu leuwih waspada. Geus kitu mah musirkeun deui tanagana. Malahan marek ngeturukeun sakabeh kasaktena. Sangkan bisa nyangharepan eta si Kalakaba. Jadwal teh tah. Si Kalakaba lain tandingan aing jiga mah. Wah, si Kalakaba teh ti karajaan Siluman Heulang. Anu baheula kung si nyerang ka nagara Pasir Hayam. Sabak tukang jeng Prabu Camani Sakti Jumeneng. Nu jadi ramana tulungan aing nyetera tulungli. Kapan baheula ge sawaktu diserang ku kerajaan Siluman Heulang anu pingpin ku eta raja anu gagah sakti anu mampu ngalawana loba korban samalah Prabu Camani Sakti geun dugi katiwasna. Kitu cek si Jeluk ras ingat kana kejadian sawatara waktu ka tukang. Buah-buah cenah si Kalakaba teh di nagara Siluman anu kungsi nyerang ka nagara Siluman Hayam. Jadi Pasir Hayam. Buah-buah cenah si Kalakaba teh eta teh mangrupakeun anakna. Laku naon nyaneh teh bet ulang-ulang kitu mikiran naon euy. Ngewari magera sambat indung-anung-anung bapak nunga juga sabab kedeng deit mane bakal padagat nyawa siah purbang karangan cik eta si Kalakaba. Montong sombong siah aing cen rumah saya teterela jajaten dele mual make sieun najan kudu nepi ka paeh oge. Kan keheula euy nah saha si bapak Andika teh kaulah hayang nyaho. Nang habet hayang nyanyakeun bapa ngaing sagala. Bet panca kaki nyaneh teh. Kapan ngurang teh rek tarung leuleu. Nyaho bae bisi panasaran mah dibejakeun siah. Bapa gaula nu ngaranna teh nya eta Prabu Kalabendu leuleu. Barang ada yang disebutkeun Prabu Kalabendu. Eta Senopati Purbangkara Arya si Jiluk teh ngaranjuk kake bener we cenah sangkana teh. Yen eta si Kalakaba teh anakna Prabu Kalabendu nu baheula jadi musuhna. Nya eta ramana Ratu Leungli. Nya eta Prabu Camani Sakti. Katingali paroman Senopati Purbangkara teh bangun anu ngemukas eueus. Tangtu we cenah pawasen eta si Kalakaba teh kawas bapana. Senopati Purbangkara sadar manehna moal mampu lamun kudu nandingan kana kasaktena mah. Lah bet hulang-hulang kitu kawas anu sieun maneh teh. Ayeuna mah wayahna nyaneh kudu gancang dipaehan euy. Geus cukup ocona jeung kaula sia. Jeuk si Kalakaba. Manehna terek narajang deui kiwari mah ngetakeun kasaktena da eta we katingali ku si Jeluk. Jiri meulang kiwari robah awakna jadi kawas manusa jalma na teu jangku gede simbar dada. Katingali eta jalma anu gede simbar dada teh kangkat tampa leungeuna. Saterusna mah katingali aya kilatan-kilatan cahaya ting baranyai. Si Kalakaba teh rek ngagunakeun ajian guntur salaksa ku gue Senopati Purbangkara ruas. Mana inggis eta hal teh nimbulkeun kajadian matak ngabahayakeun
pikeun pangeusi eta lemur. Gentak aku manehna geus ngagibegkeun awakna. Cangelek kiwari. Wujudna kawas manusia bae. Geus kitu mah hiber wae. Ngapak ngawang-ngawang. Nambah ka jomantara kelebar. Gue atuh si kalakaba teh nangitan musuhna. Ngae-ngae ka mana sia? Kalah ka kabur deuleuh hibar ka luhur. Najan galak paul ke di udah geus aku ngaing. Belesat si kalakaba ge nyusul. Atuh si kudil. Anu nyaksian eta kajadian manehna teh kur colohok we. Sabab katingalina ku si kudil mah si jeluk jeung eta heulang teh kalah ka haliber. Duka teh ingre ka mana cenah? Alah. Ai, nah bet haliber teh ka mana eta si jeluk jeung heulang teh? Aduh. Kabur kitu si jeluk teh nya ah mending ge kabur wah di sing hareupan tah heulang kurang ajar teh. Bahaya. Sakitu kuat tah heulang teh tah. Aduh. Teu si kudil teh ukur tatanggahan we ka luhur. Anu katingali langit teh poek meredong. Katingali naon-naon. Tapi teh ku ngesilila langit teh ngadadak jadi caang. Katingali harita ting baranyai. Malahan mah lila-lila kadenge sora gelap anu ting beledag. Sora guruduk patutur-tutur. Ting jalagu. Alah-alah. Nah, jadi ayak jadi kieu itu alam teh. Aduh, rek hujan gitu. Jeuk si kudil. Mayana gura-giru asup ka jero imah. Sabab asa keung cicing di luar mah. Barang tepi ka jero imah, ku gue atuh bisa tiga manehna teh sarua-reuas. Sabab kayaan alam teh rada jadi robah. Alah, aya naonnya ujang, mun dipikasieun kieu ieu rek hujan kitu. Mana ari si jaluk? Anya bi, mani ting baranyai kieu ting jelegur guludug teh. Soak uing mah. Nyaeta duka ting ka mana teh si jeluk teh kalah ka hiber. Kapur ting ka mana patutututur jeung eta heulang bi. Aeh kitu ku tante aduh, bet ku ararehnya ka mana atuh eta si jeluk? Jeung aya heulang sagala rupa atuh. Geus aya we gangguan ti makhluk nu araraneh teh. Kan geuleungit ku gangguan ti jurig kelong ayeuna aya heulang. Alah, anya puguh bi. Ah, aing mah rek usir jurig heulang teh. Can laksana kalah ka si jeluk teh nyang hareupan eta heulang. Cingting kumaha nasibna tah si jeluk teh? Jeuk si kudil manehna jadi mikiran ka si jeluk. Sedang keur-keur di pikiranna mah nyaeta si jeluk. Manehna teh keur aya di awang-awang. Ugu ge keur tarung jeung eta si kalakaba. Kayaan alam anu mah taktika keungeun jeung pikasieuneun teh karasa oge ku warga lemur sarua nu pada kaget. Nah aya naon cenah? Bet aya sora gelap menit pating beledag. Tapi eueuh hujan anu turun. Aya naonnya? Bet pikasieuneun kieu nyai. Eta guluduk menting jelegur. Gelap mani pating beledag. Alah. Buah-buah ya kajadian anu aneh teh. Aki mah boga beda rasaan. Nah aya naon kitu abah. Panginten bade hujan. Ih, lamun rek hujan mantara kieu. Iya mah gelap teh liga. Lain gelap biasa. Oh, piraku meni patutur-tutur sorana teh. Teureun-eureun kieu, mantak pika keungeun taeun teh. Enya. Abi masieun atuh kumaha atuh abah? Enya cicing we. Keun we da mana naon meureunan? Cek eta si Aki. Bari musapa nu jadi incuna. Ketingali eta incuna teh bangun anu sewakeun. Kayaan alam anu ngadadak jadi robah teh. Sabab di luhur awang-awang ketingali. Eta Senopati Purbangkara teh keur nyang hareupan si Kalakaba. Jeung deui kiwari mah Senopati Purbangkara teh aya nu mantuan.
Ari nu mantuana mah taya Lianti nu jadi ratuna. Teh tanyi leungli anu ngahaja datang ngabantu ka Senopati Purbangkara. Sabab Senopati Purbangkara teh keur ngahareupan bahaya jang hareupan musuhna anu gagah rongkah. Kadenge harita teh tanyi ratu nu geus aya di sagigireun Senopati Purbangkara teh cacarita. Hayo Purbangkara, urang keterukeun sakabeh pangarti najan si Kalabak kagagah sakti. Sanajan eta anakna si Kalabak nu ulah make sieun deuleu. Ieu kasempetan urang pikeun mulangkeun ka nyeri. Mangasun, namung Nyi Ratu kudu hati-hati. Sabab musuh nu disanghareupan sanes bantrak-bantrakeun, kangaranan anakna si Kalabak nu. Tang. Lamun urang kirang hati-hati, bakal cilaka. Anya, tapi urang ulah mundur sasiku ulang jatuh tendang biar lebih hari ancur lebur. Lamun teu bisa mulangkeun ka nyarita. Mangga. Ayo gera maju babarengan sia. Keur ngaing mah moal make sieuneun deuleu. Najan baju babarengan ge moal ngaya hartina. Sabab kangaranan siluman hayam mah aya di sahandapeun darajatna teh sia. Sahandapeun ngaing leuleu siluman heulang. Cek eta si Kalakaba manehna mah sanajan jang hareupan dua musuh manehna mah boga kayakinan tapi bae manehna bakal bisa ngungkulan. Ulah bakal sombong sia maneh Kalakaba. Jadi Nyi Ratu teh ti pasir hayamnya. Bener. Kau lah ti pasir hayam. Geus we Nyi Mas mah nyerah wae ka Kakang. Sabab kapan baheula ge pasir hayam baheula jaman Prabu Rama Prabu kungsi diserang eta nagara Nyi Mas teh malahan mah diancurkeun. Malahan makanan rajana nepikeun ka paehna. Jadi Nyi Mas teh gagantina meureun nya. Bener. Kaula memang gaganti. Rama kaula anu geus di bapa kaula anu geus di paehan. Ku bangsa siluman heulang, Bapak Andika. Anu nalah samin sakti. Jadi anakna si Camani sakti nya. Lebih hadewe aya da mah nyerah we lah. Ulah ngalawan Nyi Mas moal aya hartina. Kurang ajar sia. Andika kudu narima kana wawales ti kaula. Ayeuna waktuna baritungan, bapana aya anakna sia. Ulah ngimpi Nyi Mas. Sabab si Kakang teh lain tandingan Nyi Mas leuwih hade pasrah we ka Kakang. Ayeuna mah urang kiwin ulah peperangan Nyi Mas. Ngarah katurunan Nyi Mas teh engkena jadi hebat sabab ngandung anak si Kakang anu gagah sakti ti bangsa siluman heulang. Sudi abrik-abrigan aing mah deuleu. Kurang ajar sia. Nyi Ratu leungli manehna katingali cak peungeutna teh beureum eueuh. Amak anu kaliwat saking geus kitu mah ngebutkeun karembongna gelebug aya angin anu nebak kana tangtungan si Kalakaba anu keur ngajanteng dina leuhureun mega. Tapi si Kalakaba teh tagen we. Manehna teh kabawa ku eta angin ciptaan Nyi Leungli. Tu si Ciluk oge teh cicingeun manehna matakeun dampaleungeuna pelesat. Aya gugungan sinar beureum anu ngahujanan awak si Kalakaba. Tapi si Kalakaba tagen we najan kapeunangan ku eta panarajang si Jelug. Cahya beureum ting jelegur beunang kana awak si Kalakaba. Sorana seah pabaur jeung sora angin. Ngayuh kedrukeun sakabeh wawasen ngandika duaan sabab moal ngaya hartina keur ngaing mah deuleu. Kurang ajar sia. Hayo Purbangkara,
Urang ulah putus asa. Mangga nyi ratu. Kayaan alam pambeuki pikasieun sabab tetela nyi ratu leungri jeung si Jaluk alias Senopati Purbangkara teh manehna teh putus asa. Terus wae kayakeun panarajang ngetrukeun ka saktena. Kuguh wae atuh. Eta kayaan teh matak tambah pikakeungeun. Angin jeung sora gelap ating beledag. Malah mah eta kayaan teh kadenge ku sakur sabudeureun lembur anu aya di handapeun. Nu keur tarung malah si otoy manehna anu aya di lembur Cidahu teu pati jauh ti lembur tempat nasi kuring cicing. Bisa ngadenge kana eta kayaan malah bisa basa ngarasakeun. Alah nawa aya naon ieu teh kawasare hujan tapi teu cur. Angin we jeung guludug meniting beledug. Alah narik naker da gelap teh matak reuwas wa. Aya naon nya meureunan hujan di tempat si jenjang ka urang mah kur guludug we jeung sora gelap jeung gelap jeung guludug maksud teh. Sabot keur kitu di pawon teh aya nu ngagarapak garapak. Kuguh we atuh Pa Ijan jeung si Otoy teh curing hak. Alah. Sora nu garapak wa. Buah si Jalak meureun jang. Sieun anu reuwas kadenge sora guludug. Anya jigana reuwaseun wa. Alah. Tong teang karunya euy. Ceuk eta si Otoy ngoloyong ka pawon rek karuhis si Jaluk. Si Jalak nya teh hayamna. Barang tepi ka pawon bener we. Tekanya hoan si Jalak teh geus aya di luar kurung. Manehna teh ngagarapakan kurungna bikin ka meceleng. Kunaon sia teh? Aduh. Buat keluar tina jero kurung. Reuwas sia teh sieun ku sora guludug euy. Ceuk eta si Otoy. Tapi si Jalak teh tingali manehna teh kawas anu erek kaluar. Kawas culang cideng dengan panglumpatan. Bereh katingali panto dapur teh teu ditulakan jeung rada meleng. Geus kitu mah si Jalak ngajorelat. Nubruk eta panto, blak atuh panto teh muka. Geus aya di luar mah ngajorelat wae. Manehna teh lompat ka nu poe. Ting ka mana jeung naon maksud tujuanana? Rek ka mana sih? Jalak. Kayaan pikasieunan kieu. Aduh. Rek mana atuh? Hei. Jeuk si Otoy, manehna teh wani ngudag sabekayaan pika keungeun di luar. Terkitu wae jan, manehna teh ngoloyong sarua ka pawon. Aya naon, Jang? Aduh, itu si Jalak kabur, wa. Teuing rek ka mana lah. Hai, nya ka mana hayam teh tuh nya? Gagara apakan teh lain sieun ku. Sora guludug meureun. Tapi rek nuju ka mana? Geus wae dituturkeun Jang, bahaya sieun ye bisi kumaha kumaha kabentar gelap ye. Ceuk wae Ijan jadi hariwangeun ingis si Otoy teh ngudag eta si Jalak. Nyawa lah moal. Mari udag lah. Uing ge sieun atuh lamun kudu. Ngudag si Jalak mah kayaan meni pikakeungeun kieu. Da gelap. Neting baranyai, guludug ting jelegur. Duh, aya be lah. Ceuk si Otoy menentu ngudag eta si Jalak asup we di ka tepas panto dapur ditutupkeun geus ditepas mah manehna teh kadon ngobrol wae ngobrolkeun si Jalak anu ngejat ninggalkeun eta imah duh kating ka mana cenah aya wae si Jalak mah aneh wae lah ka mana atunya lah ka mana teh si Jalak teh kayaan keur pikakeungeun kieu teh. Buah-buah ya kejadian nu aneh meureun anu jang. Ceuk Wa Ijan. Bisa jadi wa. Sabab si Jalak mah kapan hayam sok aneh-aneh lah. Lamun aya kejadian kitu kieu teh, sok apa? Kapan atuh mah gangguan di juri kelong mah kitu wa. Nya duka teuing. Jadi teh juri kelong teh. Ayakeun diserangan ka aya lembur. Sabab kungsi digagahkeun
pemaksudan aku si jalaknya. Nggak bisa jadilah. Mudah-mudahan we si jalak teh bukuna naon wak lah. Nyacing percaya we jalak teh bisa ngkulan kayaan lamun nyaya serangan hiti juri kelong. Tapi aneh nah ber lodar gelap kionya buku ke uing ke heraman lah. Iya mah kayaan alam teh kawas lain biasa na wak. Tuh, tinggal burki tuh. Hah, entah keengen bekas wakun lah. Alareh teing. Ding dimana tuhnya bet aya gangguan bangsa siluman silemin. Wah, mah dengar ti. Ih, tong baru uwak. Uing ya dengar ti. Andai si kuing mah. Kok saya jalan niat jahat, wak. Kalah kalipatin lingga. Sebab kapanan ka bahasa eta ge keur acara dok dumadak aya gangguan ti bangsa siluman heulang meureun deukeut teh wa. Nya. Ayeuna di lepi lemburan diganggu ku juri kelong. Kawas ngahaja. Nya wa lah. Jelema kawas erung ngahaja ieu teh. Teu suka ka kadipaten lingga. Wah boa. Boga maksud jahat, boga musuh. Kumaha atunya kayaan di kadipaten teh jadi teu aman. Uang ge usaha jadi teu jongjon. Ih, buku uing ge kalah ka ieu lah. Beti hayang we ngadukeun si jalak kan acara. Aduh hayam nu mandak dieureunkeun atuh lah. Kumaha atuh ari geus kieu wa? Nya kumaha deui urang tungguan we mudah-mudahan kayaan teh bisa aman deui. Cara sabihara sabihari. Pira ku urang teh geus kagok ka dieu. Alamun mulang teu menangkeun hasil atuh jang cikwa ijan atuh ari geus kitu mah mitra waktosna seep eleuh urang teraskeun dina seri anu sajak banget mun kitu nasane perhatosanana hapun teh natina segala kagirangananya ugi ajan teh hiburan bae atuh tong hilap di like di komen oge di subscribe sato semanco oge kasuwangat emang dina ngoni ngadongengkeunana atuh mang undur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.